henteu. Nyari ongko. Nyari pada kan bae we teu aneh. Sok gawekeun wae. Dari meusan mah gitu maksudna. Sila mun teu gerak ka mungkin ripuh nya. Heeh, kan lamun teu meriang mah ini teh. Meriang mah tari sing hayangna teh si duru mah di warawah. Aya di tengah jujur. Tapi kan bakal begitu genah. Tina rieut. Nah, itu tina awak teh lamun ayeuna anu karasa we awak teh rieut nya. Tina tulang leher ti dieu tah masa ngaruh pan. Ngaruh. Peredaran darahna teu lancar gitu maksudnya. Bukan lagi katiisan kan beku pan. Oh, berinya katiisan. Katiisan. Mun darah teu lancar kana rieut jadi rieut teh tungkuna teh. Rieut angko nyeri huntu da puguh. Oh, tiis deh. Mah, eta mah mun kemang na hirup mun. Kemang na hirup. Ieu da hirup. Cager geringnya. Mun teu kumaha tuh da urang mah sok. Aya cager wae moal hirup. Gering wae moal. Narimakeun we kumaha tuh. Dalin kahayang naon oge. Eta. Can amis. Detik deui. Antan hidup penting kudu nama man dan sebelah gitu angin-angin galak amis. Ambil latihan dia. Nyeun deui kemana? Nyeun deui ke takeun. Gua sing loba atuh nyeunna atuh. Ayo. Lobanya saya itu hampir gunung juga kan kurang tidak. Lebar sampai kudu dimangpaskeun ieu. Apa ini dia mampan meureun naon anu bisa dieukeun nya sampe misalna tah jadi naon ya jadi peuyeum ngan diukur kakuatanna mun arek dijual meureun bisa berapa poin lakuna gitu kan teh mun lakuna aya namun kudu kajual teh mah tapi kan tetep da kudu apal heula batur teh urang teh sok nyeun peuyeum gitu eta kudu apa eta apaleun mah urang sok nyeun peuyeum nya meureun namu we sampai di titik kadahar dijual teh laku kan aya namanya murah banget aku loba eta tah mana ai nya masok nate kudu kadunyeun kiripik tah ayaan dari nama di nya re sampe maning baturnya nyeun comro pikeun ka laku nate dina WhatsApp dina WA ka ngantri na WA oge baturan di WA aja datang langsung ka eta mah teu kabagean jadi kudu mesen na WA we misalnya 10 misalnya gitu ngarang-ngarana langsung datang mah teu ieu eta teh tina sampe jeung oncom bahanna teh buat ngantri nah ari olahan alus mah ngeunah gitu maksudna lakunya nyari asal comro mah meureun mikat comro teh oncomna ge menisa encret gitu cuma comro na ge dibuleud-buleud segede kieu tah oncomna ge di jero teh pusum buntel ku eta jadi pas dahar teh waduh pan saimbang teh ieu mah urang mah lain pan yen paling sakitu oncomna teh loba kaburu bosen atuh madang sampeuna itu mah di sakitu tadi buleudkeun heula si oncom teh sagede kieu tah buleud aku dibuntel ku eta ku sampe gitu menang maresihan bersih dipiceun heula caina teh dipeureut heula gitu ada diolah mana naon oge bisa dari asal-asal kitunya nah ada terus rek sakur keur dahareun keur jualeun kan rupa-rupa meureun nya kumaha niat urang urang teh lamun bisa mah alus bisa ngajual pagukeun di dieu oge meuli peuyeum moal da mareuli sabarana mah eta bicu kan nu meuli rupa-rupa aya nu memang hayang kana peuyeum
aya nu memang karunyaeun tah parupa aya nu hayang gorengeun anu resep pungkul misalnya resep urang mah kana peuyeum mah anu langganan kan gitu aya anu karunyaeun gitu daripada teu dibeli karunya aya gitu rupa-rupa dan nu penting mah urang mah laku kumaha carana gitu tapi kan jelema mah kadang-kadang pan meureun keur hayang-hayangnya keur mung-mung gitu teu kudu kadang-kadang kan tukang dagang asa karunya beli teh sok aya gitu bener kan urusanna eta mah pan meureun rezekinya karunya beli padahal urang teh teu hayang teu niat hayang pisan gitu teh rezeki eta mah teh Allah manehanana jadi tina perasaan urang karunya teh dibeli aya nu resep memang resep gitu dahar eta aneh lainna libur di sekolah berbuat libur sa minggunya kemarin teh nanti Kamis Jumaah Sabtu Minggu Senin ka ayeuna maju di isukan salah sama maju oh itu kan mantap ya okna euy hah okna mantap segernya seger atuh pan otak nu peuning mah jeung hate bener seger otak ngetara nguluwut teu boga geus lumrah da geus parantina teu da paling geus panyimpenanana atuh boga mah teu dibawa nguluwut nya ai sesuai jeung pas tempatna mah geunaheun urang teh jelema teu boga pas dina we pas aya di urang pas pan teu coba jelema urang jelema teu boga hek pasna teh tempatna di jelema beunghar wah ripuh pegang langsung ai pas aya di urang udah biasa ripuh karipuh teh aya tempatna di urang pas urang jelema ripuh eta pas gitu jadi mantap teu ngaganggu teu ngaganggu kana otak ka pikir urang mun di pikiran mah mantap urang ge ka bapa oge bieu teh gering batin mah paling ngorowot ripuh gering batin mah jadi karena nyeri awak jadi karena males gawe karena indit komo lah karena gitunya gering batin teh hate teh akan teu nyaman gitu. Dahar teu ngeunah dahar mah alhamdulillah ngeunah we papangi jeung jelema asa teu paruguh ari geunah hate mah dahar ngeunah ini lempeng teu mikiran naon lah kasih rek henteu da geus kitu usahanya jadi lebih kana narima lah gitu itu narima mana naon oge karena urang pan aya nu bertahan jelema teu rupa-rupa inget teu beuki peuyeum bertahan teu beuki peuyeum speak teu lapar oge teu tungtuna mah nu beuki nu wareg mah nu teu beuki mah najan lapar oge ditahan we da egois da lain maksudna kahayang tapi beuteng pikiran mah betul mang lamun kahayang urang mah pribadi mung tapi kan mainnya teh mikiran beuteng mah hayangeun teu geusian egois jelema mah jadi tong otak hungkul kahayang sagarupa urang mah embung ieu mah dari beuteng mah hayangeun tetep da kudu dieusian gitu egois tak sok disalahkeun awak teh pan udah maneh make embung pan aing teh lapar cek beuteng jelema teh eleh ku perasaan eleh ku egoisna ego gitu kan bertahan aing teh beuki udud eta mah tapi kan kateu ngudud pan bari empot-empotan oge hayang sebenarnya mangun aya nu ngudud mah nu sagala beuki mah geuning nikmat teh gitu ikas pamere si nyorok ke bisa sedadut cepat tinggalnya mah diudud teh cepat ngeunang ge dadut nyorok itu nyata mang kahirupan mah kahirupan kurang-kurang nama jadi tungtungna cenah nu ahli segala bisanya segala pinter tapi kunon rezekina goreng kadang diatur meureun jadi tuna jadi hayang-hayang oge tapi jelema misalna nu ka piraku si eta beunghar da baheula lagi kieu-kieu beunghar pan teu aya aturan kitu mang
teu bisa ieu kitu da mah berhenti Allah meureun nu ngatur meureun geus aya porsina cokot kabeh beunghar beus sakali turunna mun bebeapan Ai kayu manis kumaha alis teh. kayu manis mah da anger Anger? heeh Ke itu urang tengah jual ta 2 tangka tuh 2 udud ke kamari lain heeh. Itu tuh sagede kitu tah. heeh 2. Cenah mang 30-eun. Kok pae sawaraha we cek urang teh nya. sakumaha 2 30 tangkal. heeh Belakangna leutik gitu sedeta tah. heeh Engka sedeta. Tah. udah gitu 2 tangka. panjang tuh meureun ngaluhur Heeh. daek atuh 30-eun mah Ceng bayar 30 heeh gawe ceng teh ai kapake mah. Keur meuli udud ah. Nah. Harta teh geus dibayar teh di ala. Hah? Teu di ala. nah Ini ka ayeuna teu. lain bayar kitu hungkul meureun Nah maksudna mainna mah geus nyirian meureun kemarin kabur-burit pan ngalah di dieu. ada orang mana manehna Kurang kedua ada mah nama nyirian hungkul nyirian maksudnya supaya ulah dijual ke batur. heeh Memang teh dijual kabeh dah memang lalu tik nu kemarin. maksudna nyirian hungkul manehna besi kitu angkewe alana di ditu geus dibayar gitu Cenah gede heula. heeh gitu Urang teh jadi si urang teh kaburitan meureun. Udah memang geus burit tadi teh. Ting kagok sih anu layan. heeh Di tiang di. Tapi tuan pun ngalah urang teh.